Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi limanihtada. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, inna arsalnaka syahida wa mubashshira wa nadhira. Al-Ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man azuma ala sa'ati maulidihi kuntu syafi'an fi yaumil qiyamah. Kersana ketua penyelenggara, hormat dan pribados pangresa, bapak kepala desa, sami hormat dan pribados deka kantun, sesepuh agama, sesepuh masyarakat, sami hormat dan pribados bapak ibu hadirin wal hadirat anu sami nambah hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Dipayun pribado sabada ngaturkeun tahiyatul muslimin, deka kantun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam kagungan Allah, mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasihkeun ka Kangjung Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjung Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang, mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu laleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah kubarokah tina kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama umaro masyarakat bersatu dina ieu dinten. Hakikatna urang niatan sami-sami ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu ngango perantawisan takziman sejak ngagungkeun kana waktos dilahirkeunana Kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palebah dieu urang tiasa ngemutan lamun jeli ngemutanana. Sategesna Allah Subhanahu wa taala ngadamel nabi teh lain hiji-hijina eta nya, Pak. Allah ngadamel nabi sareng rasul teh aya 124.000. Anu diangkat dua jabatan, nabi ongkoh rasul ongkoh aya 315. Pimpinanana aya 25, anu jadi raja mung hiji-hijina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan eta. Malah Kangjeng Nabi mah jadi raja sanes bae sadesa, sanes bae sanagara. Tapi Muhammadun sayyidul kaunaini wasakolaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Kangjeng Nabi mah jadi raja di alam dunya, sa'alam dunya lain bae jelema kutu rajana ka rasul. Itu hilud babak kaur ngaraja ka rasul, orai totog ngaraja ka rasul, batu ngaraja ka rasul. Mata Kangjeng Rasul mah harita badaya pemilihan raja teh mungeun. Naon sababna? Sabab jadi raja, jadi presiden mah paling kemampuan ukur sanagara. Sedengkeun rasul mah jadi raja nah salam dunya, bahkan di akhirat oke nu bakal jadi raja eta keneh. Ieu umat Islam pada terang karena ieu jujutan.
anu ngaraos yen Allah ngadamel nabi teh 124.000. Kunaon urang Islam jadi kawas anu sulit kahirupanana? Naon sulitna? Anu diperingati teh hiji we eta. Lahir Kanjeng Nabi Muhammad, disrokeun dimirajkeun Kanjeng Nabi Muhammad, hijrah Nabi Muhammad. Itu tepi ka dihitanan diparasa Nabi Muhammad. Nah nabi nu sajen teu. Itu. Nah ngewa atawa kumaha ya ka Nabi Adam ka Nabi Ibrahim? Urang teh sanes ngewa-ngewa teuing nyaba aing ngewa mah ampun para lunda namina ge itu mah jabatanna ge nya nabi nya rasul. Nya upami umat Islam memperingati Nabi 124.000 mah itu udah diperingati kabeh ah jaya jang hitut-hitut aja kaburu peringatan deui peringatan deui itu soak lah nya matak nu diperingati teh eta we Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beh ditu na nu sejen mah meredit itu. Teu aya nu balageur dina waktu dibutuhkeun ku urang jaga di poe kiamat. Bring umat Islam anu riweuh di alam dunyana da ceuk Allah adunya majruatul akhirat lamun hirup di alam dunyana riweuh riweuh we parat ka akhiratna ge eta mah. Dabungan urang ayeuna hasilna. Tapi mung riweuh di ditu ceuk Allah aya modalna riweuh mah nyentong sok nyalahkeun dabungan buatan urang. Matak di poe kiamat teh kalangcing alabring jelema riweuh mah tingali ayeuna ge di alam dunya jelema riweuh mah kitu. Bring kitu bring ka dieu eta jelema riweuh teh. Nya. Dan nu teu riweuh mah cicing weh. Nu teu riweuh mah itu nya. Nya. Bapak hoyong teu riweuh. Alimnya. Hoyong salse. Nya. Bilih hoyong salse iwati maot. Kara aya anu hitut-hitut acan. Gitu. Oke. Kasebut keruyup karayap di alam dunya mah moal aya nu senang gak pikir. Nya. Asal brai beunta weh timimiti peureum brai beunta nepi ka peureum deui teh geus teu aya rengapan anu narik napas. Itu. Riweuh jeung riweuh. Belenyeng ka sawah ka halodoan sieun teu kagarap deui geder ku hujan urug riweuh deui ngomian urug itu balik ka imah pamajikan ngan ka duit riweuh deui can budak sakola kitu matak jelema anu berpikir panjang mah sudi ting aing dituluykeun ge di alam dunya mah kieu wae pae kamari ku corona teh jelema cerdas. Nah, daripada dituluykeun riweuh ya mending salse. Kitu matak bilih ya mah bilih kanu hareung salse. Mangga we tuturkeun nu atos-atos. Nya, entong sieun ha, mantong setengah hate, entong ham-ham. Da batur ge tos kadari itu pan. Nya, malah tadi ge aya nu kaditu. Urang cing ngalabring di arah masar teh deregdeg ka Nabi Adam. Itu, ya. Naon maksudna ka Nabi Adam? Ngenta bantuan we. Da jelema kafir mah ti dunya nepi ka alam akhirat ge tara aya nu menta bantuan. Sok tingali urang Kristen nyen gereja aya teh nu ngenta bantuan ka RT. Da burung diteungheulan ku RT na teh. Karena sia ngajerog di Kristen kira-kira mararat mah pan kitu. Nya teh. Itu tapi orang Islam gila orang Islam itu dilebek nepi ka ustadah yang ngomongan kenteng masjid tilu siki ya kuat ngajukan proposal mararat ka bina-bina da lain mararat mararat deng teh orang Islam teh nu jelas mah medit teh ainion imah sorangan tilu tingkat tangges nah ainion masjid segede plok oke okay. Itu buat ngaju-ngaju proposal padahal agama pangmulya mulyana ceuk Allah Ta'ala iwati agama Islam moal sangsara yakin sangsara itu madak jalma di alam dunya teh dibagi tilu golongan punten parulah ima pamanak adiwe nu bodo jelema di alam dunya teh kahayangna teh aya tilu golongan
hiji aya golongan jalma anu jagana hayang ka neraka. Hayang ka neraka. Entong nyebutkeun piraku. Matak Allah nyieun neraka ge bilih aya nu haroyongeun. Moal aya nu apalin kana tujuan jelema yeuhati Allah nu nyieunna. Itu Allah apalin ka jelema nu hayang ka neraka, matak nyieun neraka na teu heula. Itu supaya datang ka ditu teh tinggal brus we teu kudu loba omong. Nya. Kadua aya jelema nu hayang ka sawarga. Itu nupang loba na jelema nu hayang ka neraka ongkoh, nu hayang ka sawarga ongkoh, tak yeuh nupang loba na mah. Itu. Lamun ku logika mah piraku entong piraku. Dan nu ditingali ku Allah mah karya. Istilah bahasa kolot baheula lamun melak cengek tong ngarep-ngarep buahan tomat komo buahan cau amon mah nya teh Pak itu amun jalma hayang ka sawarga salat tara puasa batal wae zakat lebar da meunang bangga munga haji sieun teu balik deui jelema nek hayang ka sawarga jurusan mana da mah dicare ngan lamun jalma nu kitu hayang ka sawarga kawas melak cengek hayang buahan cau amon itu daya aya jelema nu hayang ka neraka loba cirina jelema nu hayang ka neraka nu kumaha nu digawena lempeng kitu lamun bahasa santri mah disebut tauhid. Teu eunuk kalinduan, teu kedag kaanginan. Lurus pagaweanana. Eta jelema nu hayang ka neraka. Itu maling, maok, gapleh. Kitu wae digaweana teh tara salat ongkoh, riweuh. Nya teu digaweana teh aya ongkoh. Nya gareleut teh. Eta ka nerakana moal susah. Malaikat oge nuliskeunana teu rudet. Gitu malaikat terus atin nuliskeun jelema nu hayang ka neraka mah dina kursina ge bari eunuk-eunukan salah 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 teu bingung pageuh hebal pena jeung malaikat na abal pena aing teu maju ditempo teh paeh jelemana ceuk malaikat paingan bal pen teu maju da eueuh deui gitu. Geletuk poe kiamat aya nu nanya eueuh nek nanyakeun naon jelema salah kabeh. Matak geletuk kiamat teh brus we ka neraka 14 kabupaten. Itu. Cek malaikat kamaraana cenah ieu jelema teh sawareh deui. Itu cenah geus ka neraka. Ai jelema hideung candi titah geus mareuleum maneh. Sakitu. Henteu pi omongeun. Ngadenge ustad adan ah karep teuing aingna ka sawah we tak lempeng tauhid eta ngaranna panceg pemikiran nepi ka akhirat oge jelema panceg mah teu rudet kitu. Kadua aya nu lempeng hayang ka sawarga aya loba dina kitab Duratun Nasihin paranti budak PAUD tong nyaritakeun kitab kolot lah bisa teu katenagaan. Itu dina kitab PAUD weh ya nu aya dina Duratun Nasihin cek Duratun Nasihin jaga di poe kiamat aya jelema lima golongan jelema ka sawarga teu ditanya heula kitu kiamat teh jumetet teh di lawang sawarga eta jelema lempeng digawena teh sadat salat zakat puasa sadat salat zakat puasa tara maling ongko tara nipu ongko tara ngomongkeun batur lempeng matak jadi kiamat teh jug lawang sawarga sadianda wisna nu lima golongan teh hiji nu bakal panghilana ka sawarga eueuh nu nanya malaikat oge jelema beunghar jelema beunghar mah eueuh nu nanya isin kunu beunghar mah RT wae nagi pajeg kana beunghar mah nepi ka buruan teu wani pok. balik deui kana beunghar. Itu ka jelema nu kurah koreng dadak neangan hakaneun 4 kali nagi nagi sa poe. Itu nya
malaikat ge isin kana beunghar mah. Bapak palai beunghar? Amin, mudah-mudahan dikabulnya. Bu palai beunghar? Ya, mudah-mudahan. Ai hayang mah meunang, teu salah jeung agama. Amun saur santri Madinah Alfiyah irfa bikanal mumtadasman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar kitu dina Alfiyah sama kitab berhenti budak kaya tong haji kolot dimana aranjen kabeh boga kahayang angap langit tujuh lapis teu bilang ditoel berarti dimana urang boga kahayang kudu leuwih luhur tibatan langit urang usaha tibang kuli macul hati-hati ka anak itu di mana nyakolakeun budak di mana masantrenkeun budak niatan dina hate moga-moga anak abdi sing jadi presiden entong ngukur kana kemampuan urang da Allah mah kawasa itu moga-moga anak abdi sing jadi presiden dina doa urang dikabul satengahna we entong kabeh atuh jadi gubernur ya maah da urang mah hirupna ge usahana ge tibang kieu sing tamat SD diijabah satengahna teh ngan kelas 2 ge siseut nu salah lain budak bapakna jeung inungna nu salah kitu jeung Allah irfa bikanal mubtadas man wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar di mana aya kahoyong sing luhur kitu ulah ningali nungis palai bapak beunghar ibu palai beunghar ieu mah saran sanes miwarang nya da boro-boro urusan kieu kitu nu kapena ku abdi mah sanajan syahadat salat zakat puasa ge eta lain titah Allah kitu abdi teu menak katerangan salat dititah ku Allah ngerakeun ka jelema lamun Allah nitah salat berarti Allah teu miskin butuh kuno salat yang naon dina Asmaul Husna disebut Al-Ghaniyu Allah teh maha kaya lain tibang beunghar tapi maha beunghar nandu beunghar maka lobating pangabutuh sudi boga pangeran aing ngalobating kahayang itu kajian ka RT aing ngajeung ka eta mah Allah mah teu butuhkeun naon atuh syahadat salat zakat puasa Allah mah lain nita tapi nagih geuning nagih bongan urang tadina kira-kira 5 menitun deui urang sadaya kalahir ka alam dunya nuju aya dina patuangan ibu hakikatna urang ditepangkeun jeung Allah Allah nanya ka urang ceuk Allah hei jelema lamun aranjeun kabeh ku kami dibijilkeun ka alam dunya rek naraon anjeun di alam dunya kitu bae teh ku sabab urang teu apa situasi alam dunya teh sugan teh teu model kieu kudu di baju kudu di carana kitu tambahan ongkoh ku parurah kudu di masker hiyoh sibuk kudu dahar kudu nginum kudu sare urang teu apa lamun di alam dunya model kieu yakin abdi mah bapak ibu sanu hadir ayeuna lamun urang nuju aya di lebet patuangan ibu apa situasi alam dunya model kieu jeung tibatan bijil mah kajian mateng soak geus bijil ka kieu sok rarasakeun nya samarukna meureun di alam dunya teh kawas di jero beuteung inum teu kudu ka sawah teu kudu ka kebon moal aya RT nagih itu moal aya ustad cicilubungan hayalah solahan aman deh. Kusaha teu apal ditanya ku Allah rek naon aranjeun ka alam dunya ngacung urang kabeh jelema waktu memeh lahir ceuk urang Gusti lamun abdi dilahirkeun ka alam dunya abdi janji sanggup ibadah tah ibadah teh tadina kasanggup urang itu ngan kusabab jelema mah sehideung jauh jeung anak sapi nya da sapi mah cacakan ilung bapana eueuh nu masantren mah anakna harideung nyahun adab tetakrama nyahun ka kolot kudu kumaha sok lalajoanan sapi mah lamun brol ka alam dunya teu aya nu ngaringkuk opat poe 5 menit geus jujurung kunungan sajam teh geus nyatu sorangan kunyah-nyahna ka ilung bapa cacakan teu masantren ilung bapana komo lamun inung bapana serjana yah
anak nama begitu pijil ke langsung main bola. Sakti ai jelema anu karomna Bani Adam pangmulya mulya na makhluk Allah ieu abdi jelema jelemana. Barudak ayeuna beda jeung budak baheula. Nyaba budak baheula mah 40 poe teh panonege karek meletet satengahna, can deuleun naon-naon nu baheula. Itu barudak ayeuna mah di jero beuteung keneh geus beuntah. Matak barang bro lahir ke alam dunia langsung ngaguik teh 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 nempok para bot inum. Itu sugan teh teu kitu bentukna. Ruas, ruas. Ya. Cek budak barang teh teh hulu. Sugan teh teu namru kitu. Namru. Nya. Madak budak anu leukeun mah sok rada lila sukuna nek dijieu nya, Pak. Itu ai awakna mah geus dijieu. Hiji ruas kadua hayang ngukur. Nya diukur ku budak legana teh 7 batas setengah. Sok ukur di dieu. Nah, teu percaya mah. Nya. Dari jengkalan teh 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 aya 15 jengkal simut. 15 jengkal RT mah bae. Moal aku teh jelema. Mau burung ulin di ditu na teh. Kitu. Nya. Kitu. Bro lahir ka alam dunya teh encan naon ceun naon jeguguikan jelema mah tara aya anak sapi nu bro langsung ngajerit. Da teureuwas sapi mah. Itu tabedana sabulan dua bulan tilu bulan nepi ka sataun ge can apalin inung bapa matak budak mah kabeh oge kalebet urang sadaya abdi yakin kana ilmu tauhid pangheula-heulana anu diomongkeun ku budak teh eling ka Allah kabeh ge jelema mah we lalaki ge mimiti nu panggeulana diomongkeun teh eling ka Allah itu kumaha cik orok kabe Allah langgeng Allah langgeng orok panggilannya kusabab inung bapana rebing ayo curi wadahna jalan leber pangdenyena salah alamat segitu cok budak Allah langgeng Allah langgeng kadengin ku inung nate hau hakeng hau hakeng etate cili rebing. Ibu gaduh cepil. Alhamdulillah paparin Allahnya. Nya sabar hiji ibu cepil. Masya Allah karunya ding sugan teh teu kitu. Lepat ibu mahnya aya cepil dua. Itu cepil mah hiji. Dua soten liangna. Lamun cepil aya dua bakal beda dedengean. Cek nu katuhu sora goong teh gung cek nu kenca mah trok trok eta cili aya dua ai gung keneh mah hiji cili teh da sora na kadengen akur kitu nya karga teh itu sabara hiji ibu cepil nek nyebut hiji lebar nu hiji deui bisi leungit. Teu aya nyebut dua da kadengena sarua da kitu al jahil tadulu ala sako saur nabi jelema bodoh masuk lingdung pemikiran nyebut hiji sieun leungit nyebut dua mah burung rageg dedengean ngeteuk ah mending balem we itu ya matak parat nepi ka akhiratna oge ka sawarga henteu ka neraka henteu cing haruleng we da puguh linglung ti dunya keneh. Barang bro lahir ka alam dunya katingali geuning jalma di alam dunya teh ngarango angoan da baheula mah teu acan seueur doktor teu acan seueur suster teu acan seueur bidan matak nganalkeun nu ngalahirkeun teh iwati paraji
nubah hilak mah nyapa itu siun we ngadenge dokter teh yuwati paraji ai paraji baheula mah jorok di mana aya nu ngalahirkeun teh manehna mah meureun naker tanaga nyangegang we paraji teh nu anu ngajur teh pas budak bijil meureun katemong parabotna paraji rewas tah ngagoakna mah ningali parabot paraji kitu kitu anu bapakna mah teu katemongeun sabab bapakna mah keur ka sawah kitu pak nya berai katingali sinjangna acukna rewas cek urang harita ngan hilap deui weh ieu mah cek ilmu Gusti geuning di alam dunya teh riweuh ieu teh kedah diacuk kedah dilancingan kedah barang tuang atuh Gusti lamun riweuh kieu abdi rek kumaha ibadahna tah ngajeritna budak kitu matak aya budak soak cek budak Gusti ah teu sanggup abdi ibadah model kieu mah situasina alam dunya mangga we nyangakeun ka Gusti aya nu langsung maot. Tong aneh lamun budak begitu lahir langsung maot atau budak soak ningali bapakna. Gitu. Daripada dituluykeun nepi ka kolot malah cilaka, mending harita keneh ka sawargana bisa jadi langsung tanpa pemeriksaan. Itu. Aya nu ngajaran ah Gusti cenah abdi mah ngajarane heulaanan dua poe mah nek ningali situasi. Gitu. Nya. Nungguan dua poe meureun beuki riweuh wae. Dah Gusti teu sanggup ah. Hos. Itu aya nu saminggu, aya nu dua minggu, nu sabulan, dua bulan. Nu sataun, dua tahun tah urang mah ieu teh kalepasan. Gitu. Temporek sesek napas eungap, kitu kalah kaburu resep manten di alam dunya. Saha nu panggeulana ngadidik ka urang? Itu jurig nu panggeulana ngadidik. Iblis mimiti budak teh arulin jeung babaturanana nya diburuan atoh inung bapana budak anteng ulin teh nyao budak ngakeur dididik ku iblis ngadidik naon iblis ngadu kaleci ngadu karet nek kaleci nek karet ge judulna ngadu berarti iblis geus meulaan nyasupan ilmu ka budak ustad janwanieun ngadidik ABTC apa tasa encan iblis mah geus meunang dua kantet bukuna naik seti kena remaja ngirijeuh kena gaple tah seimang jeung umurna da manya geus janggotan kudu ngadu karet mah ngerakeun dorakana leutik teuing matak naik ka dituna kena gaple kena remi kitu we bahagia ceuk setan misalna aya jelema cicing dina pamaksiatan datang jaipongan nini jadi imahna maka karayapan datang karepun pangumeng ngengklak juga budak ngora bakatku atoh gitu eta ilmu ti setan setan geus mieulaan ku ilmu jalan kasasaran datang ustad itu nyaha ustad kabagian mengina otak budak geus diwereg ku setan datang ustad engap itu jadi buruk bismillahirrahmanirrahim teh 7 tahun teh telekeun wawuh itu naon sarada geus medet manten sarahna parasea tililitik itu da teu aya ajaran Islam ngajarkeun ka budak cina parasea teu aya tapi iblis miheulaan tina parebut ngadu kareci gelut ka dituna tina ngadu karet parasea ka dituna ucing-ucingan ya baheula makan gatrik galah nu baheula nya ba budak kaina mah teu nyaon ngaran-ngaranna acan kitu kabeh dieuna keu naek kitu kana naon kana main bola lain panatik kitu da masing bola-bola oge judulna main bola kitu wal aslu qawiyun wa jaidatu aula bil hadfi kaji kata awal main bola buang kata bola na tinggal main eueun walal itu datang ustaz jelema geus kepruh dina pamaksiatan bejeuna untung aya nu ngadengekeun ge teu diberi ke ustazna untung puguh aing geus resep di dieu cenah sialukeun nek mengkolkeun aing itu maceuh ongkoh ustazna
Itu ilmu Allah teh dibarengan jeung hawa nafsu, lain dibarengan ku Allah, dibarengan teh anu dipake ilmu Allah ai pelaksanaan di luarna mamawa hawa nafsu manehna. Itu cek manehna lamun tatangga karedul salat tah ai ngepusing tatangga teh. Eueuh daekeun nu diajar salat. Tah eta ilmu leupas dina badan. Sabenerna lain tatangga embung ka masjid, lain tatangga bedegong, lain tatangga kedua. Tapi ilmu duduk pakai ku ustad ipis kene cacakan ngajak tatangga sarua jelma mesti daekeun komo mun ngajak salat ka muning gitu. Jadi lain bedegong tapi ilmu nu aya di urang ipis kene ngeunaheun Islam dikitukeun itu mata abdi malah menyaritakeun ilmu Allah tara mamawa urusan batur bapa nu hadir ibu nu hadir bade salat mangga acana moal mangga itu. Wal jannatu hakun wan naru hakun sawarga hakaranjeun neraka hakaranjeun kamana we nu kira-kira katenagaan antep tong didenge ustad mah sing masing-masing tugas acina abdi mah hayang ka neraka we oh syukur bedegul wawanianan acina abdi mah hayang ka sawarga nya introspeksi we kudu ngukur diri naon modalna ka sawarga itu. Matak loba jelema nu setengah-setengah. Ta jelema nu panceuk mah eta, jelema nu hayang ka sawarga aya 5 golongan. Hiji jelema beunghar, nu miskin mah ngakulak di terminal, ngadaguan sugan aya angkot gratis. Kitu. Nya, kadua jelema nu pejet huluna. Nu bubuk kuluna jaga di akhirat moal ditanya, susah ngawadulna. Kitu. Nya. Hiji nu beunghar, kadua nu pejet sirahna, katiluna Pak Haji jeung Ibu Haji. Amin. Mudah-mudahan nu tos arangkat jarah kawaris ku pidahu Nabi. Layu jarul haji illa bil jannah. Ganjaran mung haji mah teu bisa diomongkeun ku jelema diwal ti sawarga. Itu. Mudah-mudahan. Anu teu acan, anu hoyong mudah-mudahan sing kadar itu. Ya, itu. Aya kanggo ongkos naik kapal na majar henteu menya ngeureuyeuh leumpang we nu penting nepi ka ditu. Itu. Dasarat mun ngahaji mah ngan dua-duana. Lamun urang misalna naroskeun ka Pa Ustad abdi ah warsi ieu ye boga niat mun ngahaji manawi ilmuna. Sabaraha hiji syarat mun ngahaji? Coba ustaz cen aya 80 mending eureun tong mun ngahaji loba ting apalkeuneun. Gitu. Guru anu hideung mah kitu lamun nanyakeun. Pa ustaz sabaraha hiji syarat mun ngahaji? 2. Jadi moal ribeuh teuing. Kitu. Ngan 2 siki syarat mun ngahaji tong sok ngaribeuh jelema bodo. Sok tara tulus tujuanana. Syarat mengaji mangan dua-duana hiji kudu boga ilmu, dua kudu boga duit ngan sakitu. Ngapalkeun ge gampang. Ai dibere 70 mah jelema salat jarang, dibere amalkeun 70 gering memeh ka Mekah ge. Kitu. Nya. Boga duit tungkul teu boga ilmu naik nanaonan ka Mekah. Ulin mah diurang gelega. Kitu lamun mengaji. Itu badak jalma loba duit tara salat di dieu na tatangga teh arapaleun si anu cenah bade angkat jarah si anu bade angkat jarah kumpulkeun kuno calon haji teh abdi cenah mingun payun bade mangkat angkat jarah nyuhunkeun piduana we ti sadayana doakeun abdi sing jadi haji mabrur nyaho mabrur mah salatna mah tara tatangga teh ngariung mang maracakeun Yasin. Moga-moga sing jadi haji mabrur, moga-moga sing jadi haji mabrur. Nu didoakeun mah di ditu ulin teh. Jadi dia na ge tara ka masjid. Itu. Ala kitu we neneangan korma anu murah. Itu anu 1070 kilo teh supaya dihakan tatangga teh beureuk. Neangan tas we anu sakali nyaba kaut-autan. Itu. Tatangga mah ngejerit ka Allah moga-moga sing jadi haji mabrur sing mabrur nyawa naon mah mabrur teh sadengeng-dengengna teh ae lah itu ku sabab anu diduakeunna di dituna kalah kokoloyongan
siunun napa Masjidil Haram ku ahengna itu alah papaling cesan we di Kabul datang teh ka lemur doa masyarakat alhamdulillah jadi haji bedegul jadi ente salat di ditu nya boga ilmu bungkul teh boga duit bade ka mana pak ah bade ka Mekah kana naon ah bade ngerieuh leumpang we aduh doakeun sing jadi haji mabrur breng tatangga ngaduakeun moga-moga aya jelema miskin nek ka Mekah sing jadi haji mabrur sing jadi haji mabrur itu di darat bisa leumpang di laut opat lengkah kalimana teh dipapageun ku hiu lapar diturui jeung sorban-sorbanna di Kabul dua tatangga jadi haji hiu teu balik deui ka dieuna ditanyakeun ka babaturanna ka mana teh tatangga uing ku hiu teu disesakeun cung curungan ge kitu itu hati-hati matak lamun hayang kaasup kana salah sajina golongan nu lima mun ngahaji kudu kumaha cara mun ngahaji da pamanak abdi mah ka Mekah lain jadi haji salah urang datang ka Mekah jarah ka Madinah lain jadi haji tapi daftar haji ngahajikeun mah di lemur mampu teu ngajalankeun kahajian itu lamun teu mampu ngajalankeun kahajian di lemurna wajahna di akhirat ngaran hajina coplok sabruksak di dieuna kitu model urang ka sakola daftar jadi siswa ai sakola na henteu boro-boro kaboga ijazah daftar atas nama siswa ge moal aya ka kitu lantian kaopat ulama anu ka sawarga teu dipariksa heula kalima murangkalih anu pupus teu acan dewasa eta jalma nu lima golongan kasawargana moal ditaros heula sok mangga pilih ku urang upami hoyong kasawarga eta we salah sahijina nu lima nah hayang beunghar sok da teu nyarek agama nepi ka nabi ngadawuhkeun kitu di mana aranjeun kabeh keur neangan duit kudu boga rasa bakal hirup saumur alam dunya kitu jeung nabi supaya naon supaya sumanget neangan rejekina itu tukang macul wae dua pancong inget kalohor we inung suku mah bakal beunang moal wajes maculna ge itu madak lamun keur macul keur tandur ngaramet tong inget-inget lohor alhamdulillah robana kejadian itu lohor-lohor macul-macul henteu we salat lohor teh naon jalanna sumanget neangan duitna teu kadenge nu adan ge bakat ku sumanget neangan duit itu kadua na jalma anu bubuk cirahna pejet gepeng kunaon eta jalma bisa ka sawarga eta jalma rek mangkat jumatan teu nyahoeun lamun di jalan teh keur di hotmik ditajong teh teh jalma gebut teh ka hareupeun setum kaiga ka setum pejet teh jalma itu nu kitu ngaranna mati syahid mata kajen pejet gehuluna bakal ka sawarga teu ditanya ku malaikat bingung nanyana jelema gepeng itu mata ka sawarga nya teu ditanya sok pilih hoyong beunghar hoyong pejet rek mung haji nek jadi ulama ai nu kalima mah sana moal katenagaan nu maot orok keneh ah geus kieu mah moal jadi orok deui soak we nu kalima malah itu tinggal pilih eta sesana nu ka neraka jelema nu teu pernah migawe bener pisan ka neraka teu dipariksa hideung jelema nu hayang ka sawarga tulus teu beunghar anu mati syahid para haji ulama murangkalih anu pupus sesana jelema linglung itu ka sawarga hayang ka neraka hayang rumah tangga kawinkeun make agama make syahadat heula teh eueuh syarat dina agama Islam kawin kudu syahadat heula ngan teu sah di akadan lamun lain Islam matak aya syahadat di jamaah bisi jalma tadina murtad heula buru syahadatan deui abus Islam kakara dikawinkeun kitu ulah diasupkeun kana syarat kawin syahadat salah eta itu
Maka syahadat heula ngumpulkeun para kiai ustad ajengan bantuan ku pemerintah ti pihak penghulu ongko. Opat poe tetes dikawinkeun para sia we ka itung ade. Taeta kawin boga ganjaran ibadah sunat pasea mah geus pijurigeun di wae eta jelema berarti hayang ka sawarga ongko hayang ka neraka ongko. Itu ka masjid pa jumaah isuk-isuk tuliskeun ku malaikat. Geuk calik di masjid. Balik panggilana kop ka nasional ustad jumatan amal hade ka sawarga tapi maling cenah ustad pinarakaeun eta jelema hayang ka sawarga ongko hayang ka neraka ongko. Salat ongko gapleh ongko zakat ongko maling ongko ta eta jelema nu hayang duanana eta matak jelega jagana ge di alam akhirat teh nu ka sawarga ka sawarga nu ka neraka sesana mah kalacing alabring kokaler ka kidul kokaler ka kidul ka neraka sieun ka sawarga eueuh modal bisa ka sawarga bisa tapi kudu aya nu mantuan. Itu lamun bahasa pemerintah di desa mah ngajukeun proposal supaya anggeus bangunan lamun dina agama mah ngajukeun syafaat. Da urang Islam teh kok ngariung entong-entong anu maca selawat entong rajaban muludan dinu tahlil weh nginget-nginget jelema paeh duana iwati ngajukeun proposal moga-moga we sing kenging syafaat. Naon syafaat teh bantuan kan orang Islam nu butuh ku bantuan we mah. Kan hayang dibantuan ni bantuan ka batur mah tara, geus sulit. Nya, saha hayang dibantuan wae. Kana naon kana moga-moga sing kenging syafaat, moga-moga sing kenging syafaat. Lamun jalma ngasebutkeun moga-moga kenging syafaat jelema miskin we. Itu. Hayang dibantuan ya matak naon mun ka sawarga teh ku sorangan we teh hayang dibantuan. Pan aya nu lima golongan ka sawarga teh dibantuan. Nu beunghar ulama haji nu mati syahid murangkali pupus teh acan dewasa eta teh dibantuan jadi mampu geuning batur. Gitu. Nah urang meni hayang dibantuan we bari jeung jarak jang keneh. Tak kitu lagi sadaya.